Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu tsani asyara ari ieu eta bab anu ka-12 fi fadilatil amaimi eta tetep dina nyaritakeun kautamaanana pirang-pirang sorban. Qala parantos ngadawuh sa Nabi Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-amaimu tijanul arabi fa idza wada'u al-amaima wada'u izzahum. Al-amaimu ari pirang-pirang sorban tijanul arabi etate mahkotana bangsa Arab. Jadi setiap bangsa Arab anu make sorban etate berarti ciri mulia itu. Boga leunaon harga diri. Fa idza wada'u mangka di mana-mana nyimpen aranjeun kabeh al-amaima kana pirang-pirang sorban wada'u tah kudu nyimpen aranjeun kabeh et Paida wadu'u mangka di mana-mana nyimpen itu arob al-amaima kana pirang-pirang sorban wadu'u tah nyimpen itu arob izzahum kana kamulyaanana itu arob. Wa qala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'ammamu fa innal malaikata ta'ammamat. Ta'ammamu kudu gawe sorban aranjeun kabeh fa innal malaikata dasanyana malaikat ge ta'ammamat eta gawe sorban itu malaikat. Wakola sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha ta'ala saestuna Gusti Allah taala wa malaikatahu jeung malaikat-malaikatna Allah yusalluna eta ngagungkeun itu nu kabeh ala ashabil amaimi ka anu make pirang-pirang sorban yaumal jumuati dina poe Jumat. Wakola sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi atuh sakalian poe Jumat mapake. Wakola sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam parquma ari bedana perkara bainana anu tetep antara kami wa bainal musyrikin jeung antara jalma musyrik eta al-amaimu pirang-pirang sorban alal qolanisi netepan dina luhureun kopeah qolanis. Wa qala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salat geus shalawat geus maca shalawat sahal malaikatu malaikat alal muta'ammimina ka tukang gawe sorban kabeh yaumal jumuati dina poe Jumat. Wa qala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam raqatani bi amamatin khairun min sab'ina raqatan bila imamah. Rokatani ari dua rokaat bi amamatin kalawan make sorban khairun etate leuwih alus min sab'ina tinimbang 70 naonana rokatan rokaatna bila imamatin kalawan teu make sorban. Wa qala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'ammamu fa innas syayatin la ta'ammam. Ta'ammamu kudu gawe sorban aranjeun kabeh fa inna sayatina dasanyana ari pirang-pirang setan la tata'ammam eta tara make sorban itu setan. Wa qala sareng parantos kadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-amaimu simal malaika. Al-amaimu ari pirang-pirang sorban eta simal malaikati ciri na malaikat. Farsilu mangka kudu ngarumbaikeun aranjeun kabeh hakana itu amaim khalfa zuhurikum ditukangeun tonggong aranjeun kabeh disebut we naon toilesan toilesan mah nu aya buntutan gitu. Wa qala sareng parantos kadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tasawwamu kudu nyieun tanda aranjeun kabeh final malaikata dasanyana ari malaikat qad tasawwamat eta nyata geus nyieun tanda itu malaikat. Wa qala sareng parantos kadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam naha geus ngalarang Kangjeng Nabi anil iqti'ati tina ngabeungkeut sorban kana gado. Wa amaro jeung marentahkeun Kangjeng Nabi bitalahi kana make sorban dibeulitkeun kana handapeun gado. Jadi kana gado mah ulah tapi kudu kana tahalikan handapeun gado. Kurang maksudna beuheung kitu tah. Dibeulitkeunana teh. Allahu a'lamu bissawab.